Bismillahirrahmanirrahim. Hadza in aqomaha. Hadza ari ieu taqdimu bayyinah sahibil yad teh eta aqoma lamun manangtungkeun ha kana itu bayyinah ba'da bayyinatil kharij dina sabada saksina si kharij bihila bima kalawan perbeda perkara lau aqoma anu lamun manangtungkeun itu sidahil ha kana itu bayyinah qoblaha dina samemehna itu bayyinatul kharij li'annaha karena saestuna itu bayyinah nadahil eta innamatusma'u pastina didenge itu bayyinatu dahil teh ba'daha dina sabadana bayyinah kharij li'annal asla karena saestuna asalna oge eta pijanibihi dina jihadna sidahil lain gitu eh li'annal asla karena saestuna ari asalna pijanibihi di jihadna itu dahil teh eta al yaminu sumpah pala ya'dilu maka henteu meunang pindah itu sidahil anha tina itu sumpah madamat salagi langgeng atawa salagi tetep itu sumpah teh kafiatan eta anu nyukupkeun titik. Furu'un ari ieu eta pirang-pirang cabang masalah walau uzilat jeung lamun mah dileungitkeun naon yaduhu kakawasaanana itu sidahil bayyinatin bibayyinatin kalawan saksi summa aqoma tuluy nangtungkeun itu sidahil bayyinatan kana saksi bimilkihi kana ngamilikanana itu harta mustanidan barina nyieun panyarandean ilama kana perkara qobla iza latiyadihi anu tetep dina samemeh leungitna itu kakawasaanana sidahil wa tadzaro sareng itidzar atawa menta maaf menta hampura itu sidahil bigoibati suhudihi kalawan goibna pirang-pirang saksina sidahil au jahlihi atawa hentenya hona sidahil bihim kana itu suhud sumiat tah didenge itu bayinah wakudimat jeng ditihilakan itu bayinah idlam tuzal bayinah dahil berarti maksudnya kodimat tah dihilakan itu bayinah sidahil idlam tuzal karena henteu dileungitkeunana itu yadudahil illa liadamil hujjati kajaba karena henteu ayana hujjah wakode zoharot sarang nyata geus dohir itu hujjah payun kodu maka dibatalkan naon al kodu itu hukuman lakin lau kola tatapina lamun ngucap saha al khoriju si khorij huwa bari ari itu harta te eta milki milikuring istaro itu anu ges milikuring hu kana itu harta mingka ti anjen pakola maka ngucap saha adakhilu si dahil bal huwa milki balik ta ari itu harta teh milki eta milikuring wa akoma sareng ngadegen itu dua nana teh bayinataini kana dua saksi bima kalawan perkara kola anu ngucap dua nana kudima tah diheulakeun saha al khoriju si khorij lizia dati ilmin karena lewih nanyaho ngalewihana nanyaho bayinatihi lizia dati ilmi bayinatihi karena lewih nyahona saksina si horij binti kolil milki kalawan pindahna ngamilikan.